Iya nggak langsung nggak apa-apa. Rahayu Rahayu Jatining rasa manusia nusa jati mugi melar kabuana pansatana. Nawitan kula wastaning Wang Kustiawan bin Rahman binti Ibu Endah salih kasepuhan abah ujus keluarga besar Kota Galuh sinareng reng-rengan sewu putu seja unjuk uninga kat tempatna pasareanana panyepenanana panisanana panganjerkanana numulih ka jati mulang ka asal tina saang padang narawangan 40 tunjul dua negara Pakuwon tunjung sampurna hiji kenana pasti alam sekaselang-selang tingkat cahayaan punur cahaya ibu bumi tingkat cahayaan punur cahaya Rama Akasa mulih kajati mulang ka asal sampurna ning sampurna roh jasmani sampurna roh rohanina sampurna roh hewani tutuhanana sampurna roh idofi johar awal nedunan kana kasampurna anana asmana Gusti Maha Suci kalihna kula tibuana pancatengah buka kunci buka kancing gedong sentono titihan salapan kawali ka 10 tunggal manunggal dina diri anu sejati salapan dina diri lahir salapan dina diri batin setunggal abdi sadaya seja izin widi sauputu neda ziarahna sumpingna ka ieu katempatan elingna lungsurna warisna kailmuan daya suci ping 10 dina tahun 55 dina sajeron diri lahir 5 dina sajeron diri batin ka 10 nunggal ka 10 dinten poe anu pasti nafsu 7 dawuh 5 opat mentahap nungku tilu 2 sepemula hijina kena pasti unjuk uninga ieu sewu putu kalihna anu aya di ieu patempatan mugia kailmuan kawarisan geus ngancik ngadangiangan ngancik kana badan lahir ngancik dina badan batin terkasalamatan karayuan di dunia rawuh di akhirat lahir jeung batin sakula warga sapala putra saahli waris incu putu bosina masalah rezekina suangan leuteunana sandangna rumahna papana hingga api ngajarin diriksa dirasa ku Gusti Nu Maha Suci diriksa dirasa kanu cahaya kanikmatan ibu nu ngandung Rama nu ngayoga ayang istri ayang pamegat nu geulis nu kasep ka ayang asep sarana Sangima Sri Dewi Pohati ati Ceremulya Nini Ceremulya nu geus ngamulyakeun di buana pancatengah lulujur Galuh ti tebeh wetan ka tebeh patengahanana Sunda lungsur Galuhna ka Amame Karta Winata anu parantos kawangsitan di Kampung Cileleuy Sukabumi Subang cukna sing janten berpanyambung rasa abdi